Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah urang ditepangkeun deui dina kagiatan anu kalitan pisan mulyana insyaallah dina rangka ngamulamati ayat-ayat Allah sakumaha amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabada ajana ngantunkeun maka Al-Qur'an kada tetep diulamati diaos dihartoskeun dicadak maknana dicana hukumna yang di bidang mal kurang sadaya mudah-mudahan ini sarang yang jiajena ini faratuhum ala haud kaulan huwan maranena Rasulullah di pantai surga insyaallah amin ya rabbal alamin. Urang teraskeun surat An-Nisa 84 Terusan ini disadangan ke Ustaz Ridwan. Maka ke Ustaz Ridwan langsung maos ayatnya ada yang diterjemahkan. Nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا wahai orang-orang yang beriman idza darabtum fi sabilillahi apabila kalian berperang di jalan Allah fatabayyanu maka telitilah wala taqulu dan janganlah kalian mengatakan liman alqa ilaikumus salama kepada orang yang memberikan salam kepadamu lasta mu'minan engkau bukanlah seorang mukmin tabtaguna aradul hayatid dunya untuk mencari harta benda kehidupan dunia fa indallahi maka di sisi Allah padahal di sisi Allah maghanimu katsirah ada banyak harta kadzalika demikianlah keadaan kalian kuntum min qabl dari sebelumnya famannallahu alaikum maka Allah memberikan nikmat kepada kalian fatabayyanu maka telitilah innallaha sesungguhnya Allah kana bima ta'maluna khabira maha teliti atas segala apa yang kamu kerjakan. Langsung ke halaman 255 genep neraskeun anu kamari berkaitan sareng idza darabtum fi sabilillah. Daraba artos asalna memukul. Tapi yang kita tergantung sambunganna aya daraba artosna perjalanan, aya daraba artosna membangun kemah. Ada doroba maksudnya menebas dengan pedang atau nabi jihad di jalan Allah. Tapi sadayana kagungan makna ada doroba mah mentonkeun sesuatu anu peryogi tanaga, peryogi kekuatan, peryogi persiapan. Sanaos pariantana ida darobtum tapi aya kewajiban kanggo mempersiapkan satu acan dugi kana perang teh aya hal anu kadegi dipersiapkan mangga Ustaz diangos
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Wa a'iddu, dan persiapkanlah oleh kalian lahum, untuk menghadapi mereka, mastata'tum min quwwatin, apa yang kalian sanggup dari kekuatan. Surat Al-Anfal ayat 60. Fal i'dadu, maka persiapan itu huwa ialah amrun yasbiqul ma'arik, adalah segala urusan yang mendahului peperangan. Wa kaifa yatimul i'dad, dan bagaimanakah cara untuk melakukan persiapan itu? An naquma bi i'dadil ajsami, yaitu dengan kita mempersiapkan fisik. Wal ajsamu, dan fisik itu tahtaju ila muqawwimatil hayah, memerlukan kepada sarana-sarana kehidupan. Wa an naquma, dan dengan kita melakukan bi'idadil udud, persiapan peralatan seperti halnya senjata. Wal ududu tahtaju ila bahthin fi anasiril ardi, dan peralatan-peralatan itu tahtaju membutuhkan ila bahthin, kepada penelitian fi anasiril ardi, pada unsur-unsur bumi. Wa bahthin fis sina'atil mukhtalifah, dan penelitian terhadap berbagai bidang industri. Linakhtarul afdala minha, supaya kita bisa memilih yang terbaik darinya. Wa kullu amaliyatil i'dadi, dan seluruh proses-proses persiapan ini tatallaba, membutuhkan minal insani, manusia, al-bahtha was san'ah, kepada penelitian dan keterampilan untuk membuat sesuatu. Walidzalika, dan karena hal itulah, yuqalu, dikatakan, fil atharis sholih, pada asar orang solih, inna sahmal wahida, sesungguhnya satu anak panah itu, fi sabilillahi, di jalan Allah, yughaffirullahu bihi, semoga Allah mengampuni dengannya, li arba'atin, karena 4 hal. Limada, mengapa demikian? Li'anna hunaka insanan, yang pertama itu adalah karena terdapat manusia qoma biqat'il khashabi, yang memotong kayu, alladzi yutimmu minhu sina'atas sahmi, yang nantinya akan dijadikan bahan untuk membuat anak panah, wasaqlihi, dan menghaluskannya. Wahunaka, dan yang kedua ialah insanun wadu'alis sahmi, adalah orang yang memasangkan pada anak panah itu ar-roish, bulu, hatta yutiruhu ilal amai, agar melesat ke depan. Wahunaka, dan yang ketiga wadi'un nabli, adalah orang yang menyiapkan tempat anak panahnya. Wahunaka, dan yang keempat man yarmi as-sahma bil qaus, adalah orang yang melemparkan anak panah tersebut dengan busur. Wal haqqu, dan Allah, yuridu minna, menginginkan supaya kita, an nakuna aqwiya, menjadi kuat, hatta, sehingga yakuna darbu minna qawiyan, jihad kita juga menjadi kuat. Fayaqulu, maka Allah berfirman, idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, apabila kalian berperang di jalan Allah, fatabayyanu, maka telitilah. Wa na'rifu, dan kita mengetahui, anna darba, bahwasanya perang fi sabilillahi, di jalan Allah itu, jihad di jalan Allah itu, la yakuna fi sa'atil jihadi faqat, tidak hanya terjadi ketika saat perangnya saja. Walakin, akan tetapi, fi kulli ahwalil hayah, pada segala hal pada kehidupan dunia. Li'anna kullama la yatimul wajib illa bihi, karena segala sesuatu yang tidak terjadi suatu kewajiban karenanya, fahuwa wajib, maka dia menjadi wajib. Watabayyanu, maka telitilah kalian. Tu'ni, yaitu
alla ta'khudul umura, agar supaya kalian tidak mengambil sebuah perkara bidawahiriha, karena zahirnya, fala tamdu amron, dan supaya kalian tidak melewatkan suatu perkara, au ta'milu amalan, atau melakukan sesuatu, illa kecuali idza tathibtum wa ta'akkadtum, apabila kalian telah meneliti dan memastikannya, hatta sehingga la yusibul mu'minuna qauman bidzulmin, sehingga tidak menimpa orang-orang mukmin, tidak menimpakan suatu kaum dengan kezaliman. Jantan parenda ida darabtum teh panjang lalakona gitu. Persiapan beryogi secara fisik, secara peralatan, secara perbekalan. Jika digambarkan satu panah saja, para ulama akan memberikan balasan di hampura dosa 4 perkara tina hiji panah. Nah, margina antara panah eta didamel tina kai. Tiga tungtungna nganggo bulu 2, tungtung payun nganggo seseukeut, baja nganggo gusur. Eta margina jadi opah. Panah hiji gitu. Paalana saeur pisan margina sabab juga ngawujudkeun hiji panah teh saeur pisan persyaratanana sagala rupi sapertos itu. Persiapan urang sadaya kanggo ngamalkeun ida darabtum fisabilillah teh sanes mangsa perang bungkul, tapi tangtos lalakona panjang. Bahkan ada dinyakeun setiap waktu, setiap keadaan kita harus siap sedia. Eta marina Rasul marentakeun ka barangkali pemuda diajar manah, diajar ngojay, diajar tumpak kuda. Eta dipimaksud bersiap untuk berjuang di jalan Allah. Sana mangsa perang wungkul, tapi lalakon anu kalintang pisan panjangna. Bahkan boleh jadi sepanjang hidup orang kada siap gitu. Ida darabtum fisabilillah teh kada siap menyiapkan perbekalan, kelengkapan sareng sajabina. Tamadina Rasul mendengarkan jami anu mukmin kuat lebih dipika cinta ku Allah. Tibatan jami anu lemah lantaran urang sadaya bakal mayunan situasi hiji mangsa dipanggil bikin mayunan tantangan kehidupan nu beragam. Nu salajengna ieu teh iman sadaya anu kadua patabayanu. Kedah siap-siap teh deui, kedah hati-hati bilih jadi robah niat gitu. Ulah salah niat tadi mah jasmani, peralatan, perbekalan. Anu kadua unsur anu perjagi disiapkeun teh niat kedah leres-leres jihad di jalan Allah. Ulah perang dengan harapan mendapat keuntungan dunia, mendapatkan ghanimah dan sebagainya, walaupun kenyataan hiji mangsa tangtos aya bagian tina hal eta, tapi tujuan perang sanes kanggo mencari itu. Tabayyanu naon madina itu iman sadaya dengan perubahan niat eta, bahkan ngarubah sikap, ngarubah kehati-hatian. Aya peristiwa menarik aya urang aos ku sadayana kumaha pentingna niat sareng maksud dina perang. Engke bakal mangaruhan kana pertimbangan. Mangga Ustaz Ridwan diteraskeun. Walihadzal amri qissatun, dan pada perkara ini ada suatu kisah. Kana hunaka rajulun ismuhu Muhallim bin Jassamah. Terdapat seorang lelaki bernama Muhallim bin Jassamah. Wa kana bainuhu wa baina akhar ismuhu Amir bin al-Adbati al-Asja'i. Dan keadaan di antaranya dan antara orang lain namanya Amir bin al-Adbat al-Asja'i, ihanun ada dendam, yaitu syai'un minal baghdha,
suatu hal dari permusuhan. Wa ba'da dzalika, dan setelah itu, kana Muhallim fi sariyatin, Muhallim berada pada suatu sariyah. Wa hiya ba'du minal jundil mahdudil adadi, yaitu sebuah pasukan yang kecil yang terbatas. Wa sadafa Amiron al-Asja'i, kemudian dia bertemu dengan Amir al-Asja'i. Wa kana Amirun qad aslama, dan keadaan Amir pada saat itu telah masuk Islam. Lidzalika, karena hal itu, alqas salama, dia memberikan salam ila Muhallim, kepada Muhallim. Faqala Muhallim, kemudian Muhallim berkata, inna Amiron qad aslama liyahruba minni, sesungguhnya Amir itu masuk Islam karena dia takut olehku. Wa qatala Muhallimun Amiron, kemudian Muhallim membunuh Amir. Wa dhahaba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Muhallim pergi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasa'alahur rasulu, dan menanyakan kepada Rasulullah, dan Rasulullah menanyakannya, walimada lam tatabayyan, dan kenapa engkau tidak melakukan tabayyun? Alam yalqi ilaikas salam, bukankah dia memberikanmu salam? Fakaifa taqulu, dan bagaimana dia mengatakan dan bagaimana engkau mengatakan innahu yaqulu, sungguh dia mengatakan assalamu alaikum liyanqudha nafsahu minal qatli, bagaimana engkau mengatakan bahwasanya dia mengucapkan salam kepadamu karena dia ingin selamat dari pembunuhan tersebut. Faqala Muhallimun, lalu Muhallim berkata, istaghfirli ya Rasulullah, mintakanlah ampun untukku wahai Rasulullah. Wa idza ma qala ahadun li Rasulillahi, dan apabila ada seseorang yang mengatakan kepada Rasulullah, istaghfirli ya Rasulullah, mintakanlah ampun untukku wahai Rasulullah. Fa Rasulullahi bibasiratihil imaniyah, maka Rasulullah dengan naluri keimanannya, ya'rifu 'alal fauri, dia akan mengetahui dengan segera hala talibil istighfari, keadaan kondisi orang yang ingin dimintakan ampun tersebut. Fa inna qala Rasulullahi, dan fa in qala Rasulullahi, dan jika Rasulullah mengatakan ghafarallahu laka, semoga Allah mengampunimu, fahuwa ya'lamu, maka dia mengetahui annahu kana ma'dzuran, bahwasanya orang tersebut memiliki udzur atau alasan. Wa illam yaqul Rasulullah dzalika, dan apabila Rasulullah tidak mengucapkan demikian, faya'rifu, maka Rasulullah tahu talibal istighfari, orang yang ingin dimintakan ampun itu, annahu mudnibun, bahwasanya dia berdosa. Wali anna baina Muhallim wa Amir, dan karena antara Muhallim dan Amir ihana wa adawat, memiliki dendam dan permusuhan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata li Muhallimin, kepada Muhallim, la ghafarallahu laka, semoga Allah tidak mengampunimu. Li anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alima, mengetahui, annal ihana wal baghdha, bahwasanya dendam dan permusuhan itu, ialah allati ja'alathu, yang menjadikannya la yudaqqiqu fi amir, yang menjadikannya tidak teliti tentang perkara Amir tersebut. Wa qala ruwatu, dan beberapa perawi mengatakan, wa mata Muhallimun ba'da sab'ati ayyamin min hadhil haditsah, dan Muhallim meninggal 7 hari setelah kejadian ini.
Wadafanuhu, kemudian mereka menguburkannya. Wala fadathul ardu, lalu bumi memuntahkannya. Waja'u ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadzakaru dzalika, kemudian menceritakan hal itu lahu, kepada beliau. Faqala, maka Rasulullah berkata, innal arda, sesungguhnya bumi, taqabbala man huwa syarrun min sahibikum, sesungguhnya bumi menerima orang yang lebih buruk dari sahabat kalian. Walakinnallaha, akan tetapi Allah, arada, berkehendak, an ya'idzakum, untuk mengajarkan kalian. Tsumma tarahuhu, kemudian mereka melemparkannya, baina sodafai jabalin, dua celah di antara gunung. Wa alqu alaihil hijarah, dan menimbunnya dengan batu di atasnya. Ada peristiwa menarik terjadi dengan Muhalim bin Jasama sareng Amir bin Adbat al-Asja'i. Di antara keduanya punya masalah, aya dendam, aya masalah sebelumnya. Kemudian di mangsa Muhalim diutus ke Rasulullah bikin berangkat di Sariyah. Sariyah itu harusnya perang terbatas, ekspedisi Sariyah. Al-Harbu perang ageng, Sariyah harusnya ekspedisi. Harusnya tentara terbatas diutus bikin jadi masalah. Bener tepang sareng Amir al-Asja'i, musuh nate ya, anu kagungan dendam, kagungan masalah. Bahkan Amir pada aslama, pada seharusnya si Amir teh tos lebet Islam. Naon buktosna di dalika alqassalam bila Muhalim, mengucapkan salam si Amir teh pikeun miantonkeun dirina parantos Islam. Tapi Muhalim sasaudan inna amiran qad aslama liyuharriba minni, ucapkan salam dan hayang salamat we nanti kuring eta mah sieun dipaehan. Faqatala Muhaliman amiran, maka Muhalim membunuh Amir. Kemudian Muhalim datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasul nakos, limada lam tatabayyan, nah atuh cenah teu beberes heula, teu paripih heula. Padahal geus ngucapkeun salam ka anjeun. Naon dasana anjeun nyebatkeun yen ngucapkeun salam teh lantaran hayang salamat ti dari anjeun. Naon dasarna? Kahiji nah teu maripih heula. Padahal manehna geus ilang. Anu kadua ti mana anjeun nyimpulkeun ngucapkeun salam teh lantaran sieun dibaehan. Faqala Muhalim rumaos lajeng tasawuran istaghfirli ya Rasulullah, pangunutkeun ampura ka abdi ya Rasulullah, pangunutkeun ampura ka abdi ya Rasulullah. Ieu amin sadaya Rasul sanes jami jore-jore apa terang yen eta teh pelanggaran non margina anjeunna apa antawis Muhalim sareng Amir aya masalah sateasana. Maka ikhwati iman sadaya Rasul tasawuran la yaghfir la ghafarallahu laka la ghafarallahu laka, Allah mau ngapura anjeun, itu Allah mau ngapura anjeun. Wa qala ruwatu lajang para perawi nyaurkeun nerangkeun wa mata Muhalimun ba'da sab'ati ayamin min hadal hadisati, sabada Muhalim melakukan pelanggaran eta lajeng munut dipangampurakeun ka Rasul. Rasul menolak, anjeun moal dihampura, dia wafat 7 hari setelah kejadian itu. Itu salah para perawi bapak-bapak tiasa maos dina Ibnu Katsir, dina Al-Qurtubi aya hadis anu ngeunaan eta.
Lanjeng kumaha ieu iman sadaya Muhalim teh maut 7 hari setelah kejadian itu. Walau alam naon sareng kumaha peristiwana, namun kenyataan sabada kejadian eta maut 7 hari setelah itu. Kemudian para sahabat menguburkannya. Waktu iman saya ternyata dunia menolaknya, bumi menolaknya. Keluar deui tina kuburan teh Muhalim teh. Waktu iman sadaya para sahabat sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkeun ayat ka anjeunna. Dikubur tanah menolak. Gitu kesimpulan para sahabat. Kumaha dawuh Rasulullah? Innal ardo laqabala man huwa syarun min sahibikum. Bumi nampak bahkan nu leuwih jahat bakal dulur anjeun. Bumi tidak menolak. Bahkan anu leuwih goreng batan dulur anjeun oge bumi menerima. Tapi namun madina kejadian seperti itu, walakin Allah arada an yu'addidokum. Allah keur ngawulang aranjeun. Kitu seueur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pendapat para sahabat bumi tidak menerima dia ku Rasul dibantah henteu. Nu leuwih goreng tibatan dulur anjeun ieu leuwih dayutan Muhalim dunya manampa. Tapi nah kitu. Lantaran Allah nuju ngawulang ka aranjeun supaya tidak terjadi di kemudian hari maehan dulur anu ngaku Islam kemudian teu dipercaya, kemudian dibohongkeun, dianggap kitu nanti hayang salamet, itu kesalahan besar. Iwatu iman sadaya urang nampi ucapanana. Oh eta mah hatena ti mana maca hatena? Tapi peristiwa sana sepan Usama bin Zaid gitu. Namun Usama bin Zaid itu dugi ka namanya mau 7 hari. Dia melakukan kifarat. Usama bin Zaid membunuh di peperangan padahal la ilaha illallah dia bunuh dengan alasan yang sama. Ada la ilaha illallah cenah yang salamat teh Rasul marah besar. Kadigambarkeun sur Usama bin Zaid sabada nguping eta kuring asa kakarade asup Islam, memehna kuring kufur lantaran maehan jalma nu ngadakeun la ilaha illallah. Nah anjeun ngabelek hatena kitu Rasulullah. Anjeun muka dadana di mana kasimpulan nyebutkeun eta kitu teh lantaran yang salamet. Kita tidak punya hak untuk menilai hati orang lain. Pikeun jelema mah nu kuping kayak pengakuan eta we. Kantong didugikeun waktu iman sadaya leuheung keneh salah teu ngahukum tibatan salah ngahukum. Leuheung keneh salah teu ngahukum tibatan salah ngahukum. Kayak lalapan kangnya Nabi Isa kan seorang dituduh mencuri, mana sana malingnya henteu sana lepaskeun we. Saur sahabatna da bener sana jelema eta teh maling kan bae kuring menjaga omonganna we sana Nabi Isa seperti itu, kuring menjaga omongan anak sana henteu cek manehna dilepaskeun. Nah sabatas kitu ya iman sadaya. Jadi persiapan teh naon? Fisik, peralatan, perbekalan, kemudian makanan, keterampilan dan lain sebagainya plus ditambah mana sing ikhlas. Ulah ditumpangan ku motif-motif yang lain. Non margina parna kan namanya tadi hampura. Kemudian dikubur bumi mengeluarkannya. Sana Rasul ngajelaskeun panginten pataros tanah Rasul ngajelaskeun seperti itu. Engke aya peristiwa anu carimbag sareng eta. Tudingan atau tapi anggapan bumi tidak menerima itu tidak benar. Tapi nah kejadian tapi eta teh lantaran pikeun ngawulang ka para sahabat gitu. Naon marina pirang-pirang nu kalapir dikubur teh kaluar deui kitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh iman sadaya mangga urang teraskeun kana gambaran
anu kataraptian gitu. Seperti Rasulullah SAW nyebatkan tidak terjebak, tapi anjeunna mendudukan perkara dina pernah dunya itu menolak ngan hak itu atuh Allah ngadidik ngawarah aranjeun gitu. Aya peristiwa sanes anu ngagamarkeun kumaha Rasul hati-hatina dina masalah akidah sareng keyakinan. Mangga usah dirajin. Wa indama kanat ta'ti ayatun mukhalifah, dan ketika terjadi suatu tanda atau kejadian mukhalifatun linawami sadunya yang bertentangan dengan hukum-hukum alam dunia, al-mafhumah linnasi yang difahami manusia, fan nabiyyu maka nabi yuridu bermaksud alla yuftitunnan nasu fi hadhil ayat, agar orang-orang tidak terfitnah terhadap kejadian-kejadian ini atau tanda-tanda ini. Wa mithalun dzalika, dan semisal hal itu indama ketika mata Ibrahim ibnun nabi, ketika wafatnya Ibrahim putra nabi, in kasafat asy-syamsu, telah terjadi gerhana. Wa qala an-nasu, maka orang-orang berkata, in kasafatis syamsu min ajli bani Rasulillah, terjadinya gerhana matahari itu karena putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin akan tetapi li'annal mas'alatu aqaid, karena masalah ini adalah masalah akidah, faqad wadaha Rasulu sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meluruskannya, kama jaa fil hadits syarif, sebagaimana yang datang pada hadis yang mulia, anil Mughirah bin Syu'bah, dari Mughirah bin Syu'bah, qala, dia berkata, kasafatis syamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, terjadi gerhana matahari pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauma mata Ibrahim, pada hari ketika wafatnya Ibrahim. Faqala an-nasu, maka orang-orang berkata, kasafatis syamsu limauti Ibrahim, terjadinya gerhana matahari karena wafatnya Ibrahim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, inna syamsa wal qamara, sesungguhnya matahari dan bulan, la yankasifani, tidak terjadi gerhana, limauti ahadin wala lihayatihi, karena kematian seseorang atau hidupnya. Fa idza raaitum, maka apabila kalian melihatnya, fasallu, maka salatlah, wada'ullaha, dan berdoalah kepada Allah. Laqad qalu dzalika, sungguhlah pasti mereka mengatakan hal tersebut, takriman li Rasulillahi, sebagai bentuk penghormatan kepada Rasulullah, wa banihi Ibrahim, dan anaknya Ibrahim. Walakinnar rasula, akan tetapi Rasulullah, yuridu an yashiha linnasi, bermaksud untuk meluruskan kepada manusia, mafahimahum wa aqaidahum, pemahaman mereka dan akidah mereka. Wa kadzalika, dan seperti itulah, indama, ketika lafadhatil ardu, bumi menolak muhallim, hatta, supaya la yaftitunna ahadun wa la yaqulunna ahadun, supaya tidak terfitnah seorang pun di antara manusia dan tidak mengatakan inna kullaman la talfadahu al-ardu, sesungguhnya semua orang yang tidak dimuntahkan oleh bumi, huwa husnul amal, dia memiliki perbuatan yang baik, amal yang baik. Wa hunaka kuffarun katsiruna, padahal di sana banyak sekali orang-orang kafir, qad dafanu,
mereka dikuburkan, walam yalfadu, dan mereka tidak ditolak oleh bumi. Lidzalika, karena hal itulah, qala Rasulullah bersabda, innal arda, sesungguhnya bumi, qabilat, telah menerima, man huwa syarrun min muhallim, orang yang lebih keji dari muhallim. Walakinnallaha, akan tetapi Allah, arada, bermaksud, an ya'idzan nasa, untuk memberikan pelajaran kepada manusia, hatta, sehingga, la ya'udu limithliha, tidak ada seorang pun yang mengulangi perbuatan atau dosa yang sama. Walau lam yaqul dzalika, dan kalaulah Rasulullah tidak mengatakan demikian, famadza kana yahduts, maka apakah yang akan terjadi? Qad tahaddatsa hizzatun qalilah, pastilah akan timbul keguncangan kecil, fi juz'iyatin, pada satu sisi, waladonan nasu, dan menyangka manusia, waqalu, dan mereka mengatakan, inna kulla man lam talfadhul ardu, sesungguhnya semua orang yang tidak ditolak oleh bumi, fahuwa husnul amal, maka amalnya baik. Walakana Abu Jahlin, dan pastilah Abu Jahal, fi halin la ba'sa bih, akan dianggap dalam keadaan yang baik. Wa kadzalika, dan seperti itu pula Al-Walid bin Mughirah, lakinnar Rasul sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yad'u mithla hadhil umuri, selalu menempatkan perkara-perkara seperti ini, fi wad'ihas sahih, pada tempat yang tepat. Lidzalika, karena hal itulah, qala, beliau bersabda, innal arda, sesungguhnya bumi, taqabbala man huwa syarrun min muhallim, telah menerima orang yang lebih keji dari muhallim. Walakinnallaha, akan tetapi Allah, arada, bermaksud, an ya'idzal qauma, agar memberikan pelajaran terhadap kaum ini, alla ya'udu, supaya tidak mengalungi dosa yang sama. Saya Asarawi mapadenan peringatan upami aya hal-hal seperti itu anu di luar kebiasaan, kada apik taliti ulah ngalobi akidah. Anjeunna ngadamat contoh nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikantun pupus ku puterana Ibrahim, kemudian terjadi gerhana matahari, maka jadi sesauran gerhana matahari itu lantaran naon? Lantaran pupusna putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paneta sanjungan jalanna. Iya kejadian teh lantaran pupusna Ibrahim putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul iwati iman sadaya teh cicingeun lajeng mangge pada sahabat ka masjid lajeng ngajelaskeun inna samsa wal qamara, panan poe sareng bulan henteu gerhana lantaran mautna seseorang, oge lantaran lahirna seseorang. Eta mah kakawasan Allah baik. Sebagai itu Rasul hati-hatina dina peristiwa-peristiwa anu kadang-kadang menggoncangkan iman urang sadaya teh karaos eta teh kadang-kadang seperti itu. Tuh cenah si bapak eta mah hajat jelema soleh mah halodo cenah geuningannya aya. Jelema soleh hajat cenah halodo pada musim hujan teh pan ngahormat ngajenan, tapi tidak boleh. Nah, artinya sahabat ngaganggu akidah. Perkara semua halim oke, benar-benar terjadi, tapi emutan orang sadaya ulah nyimpulkeun ditolak ku bumi senang ulah itu. Nah margina Rasul ngagamarkeun pirang-pirang nu leuwih goreng batan malim teu dikaluarkeun. Tapi kalau terjadi ya yakin percaya di sana ada hikmah nu diulangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi hati-hati ulah
terjebak gitu dina pikiran-pikiran sareng emotan anu menyimpang. Ibatu iman sadaya jalaran naon lantaran kamusyrikan bahaya pisan gitu. Amal sadayana bakal hancur teh aya hartina lamun disadangan ku kamusyrikan. Rasulullah salasun layan famu amal aya 3 perkara nu amal jadi hartina. Aya 3 perkara nu amal jadi hartina. Naon? Asyirku billah, musyrik ka Allah. Nu kadua uququl walidaini, doraka ka indung bapak, itu membatalkan janji Allah. Anu katilu desersi, kabur tina medan perang, teu satia kana perjuangan. Sarajana 3 perkara eta bakal ngabatalkeun amal. Ieu batu iman sadaya pelajaran tiasa dicana ku urang sadaya. Bersiap-siap perang teh lain mangsa perang, tapi sepanjang masa urang gadah kagungan kesiapan. Contoh sederhana tadi barangkali tidak diajar keterampilan, keberanian, tumpak kuda, ngoja jeung sajabina. Itu bagian tina menyiapkan generasi muda untuk masa yang akan datang. Allah langkung cinta ka jalmi mukmin anu kuat tibatan jalmi mukmin anu lemah. Salajengna sanes bae persiapan fisik tapi oge nu perioge teh persiapan akidah, keyakinan, niat, sabab engke bakal ngaganggu perjuangan, ngaganggu pertimbangan, mengakibatkan iwat iman sadaya bakal kajantenan anu sapertos tadi. Tidak mustahil akan terjadi kapanpun, walaupun gitu, ulah dianggap Nabi non jasad ditapak bumi sadas gitu, alma paling pelajaran. Dan mari Nabi pirang-pirang leuwih goreng batan eta surat Rasulullah, dia tetap diterima oleh bumi. Yakin eta dirinya aya hikmah sareng pelajaran, tapi ulah ngaganggu akidah. Oke, anu kalung penting jaga dina perjuangan. Niat sareng akidah bakal marusak amal urang sadaya. Rupina ieu iman sadaya urang alap sakap sakitu, mudah-mudahan angkat di bumi masing-masing, angkat derajat, hapus dosa salami lingih di masjid, didoakeun ku para malaikat, diparinan rahmat Allah di lungsuran berkah anjeunna insyaallah. Kitu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu nu kaaturkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.